perbedaan mencium tangan. Sal ilangin batur. Anu ka dieu. Anu ka jenggot. Orang berguru nah. Anu ka dieu. Orang berguru kieu, Pak. Semenjak orang di Sawung. Orang nempuk teh. Tepuk urang teh. Setiap salaman teh. Itu segala ya, salaman. Oh, aing tang kabehnya. Tak. Urang kumaha carana teh ngebuktikan bener-bener sukses dan merdeka gitu. Kumaha? Orang di pabrik teh yang bukti. Oh, Coba itu simbah teh. Kurang dibuktikan ke beliau. Kumaha? Nah, lu dirasakan kurang teh bener-bener istilahna dambah teh untuk ditarik itu ente. Tah misalkan kieu oke. Kabeh teh ieu tarik itu tarik. Di dieu teh segelintir perputaran teh nya, perputaran di Adeh. Sia. Entong dianggap biasa, enggak dianggap luar biasa we. Putaran. Jadi lamun misalkan si beliau sarua tarik itu, berarti aya ulur tarik gitu. Tapi istilahnya nyampura membawa beliau. Maksudnya teh setidaknya gitu. Setidaknya saya teh geus mentok gitu. Setidaknya mentok, maksudnya mentok teh ukuran kapasitas saya pakai sarung, pakai kopiah, pakai bajunya. Ya, lamun bisa disombongkan teh saya tuh yang menjatuhkan bener-bener Paling dasar. pisan teh gitu. Tapi alhamdulillah saya kuat membawa gitu. Biar aku Pak Haji dia kawas urang moal, Pak. Orang Itu nyontokeun. maksudna. Orang nyontokeun hiji cara kesalaman. Coba. Nah, kadang kan kadang diajakan dia, kadang diajakan. Coba ki Pak, diajakan ki nya. Kadang Pak tarik teh gitu, Pak bumbung teh gitu. Padahal namun saya belajar dari dunia terbalik, Pak Ustadz Kemet, orang pernah mencoba Siberian Epan ke majikan. Jadi neng, ini dua pas lebaran, tiluan jajar ya. Ustadz Kemet, kalau si Epan teh ngakak. Wah, ngakak malah. Lamun iya lebih ke sekali ewang. Misalkan ieu nya miti ka dieu, terus ka dieu. Halus. Terus we gituan. Eta mas Sampai seberapa kali. Terus akhirna nya silih rangkul, cipika-cipiki gitu kan. halus. Gimana dari salaman ya untuk Nambah. karena lagi selamat. Nya eta mah geus nyaho cenah si Mas. Encan, salaman keselamatan. Ketika sorangan akan ngomong ketika nyaman, ketika sorangan bisa nyaman terhadap beliau, kenapa ketika orang yang lebih dari beliau kurang bisa? Tapi kadang kia hidup itu pilihan lain sih. Hidup lain tauhid, hidup Itu pilihan. hidup nyangges. Ya hidup adalah pilihan, ya pilihan adalah hidup. Ente. Hidup pilihan. Maksudnya pilihan itu pilihan untuk hidup apa pilihan untuk tak hidup? Lo urang hayang naon? Hidup adalah pilihan itu nu kumaha. Terus pilihan itu hidup. Lamun ngobrol jeung Pak kita yang jelas wae sih kudu gambarkeun hiji-hiji misalkan makan teh nu amas kumaha, makan teh kieu Pak kaos kumaha. Soalna hiji Tapi belum tentu ketika orang nanyakan kayak gitu semua orang berpendapat seperti itu. Yang masukan eta berpendapat seperti itu ketika orang bisa tahu menaruh di mana kita harus memposisikannya. Ketika orang ngomong bahasa misalnya Pak Uki sedetail itu bicara ke budak, oleh memahami. Budak itu perlu dipahami, bukan dipahami. Peran Bukan hidup dipahami. adalah pilihan, pilihan adalah hidup. Pernah nonton film Jaman. Mulai. Terus Ayat nu tamu nu bisa diterima. Ya. Ayat nu tamu datang mulai. Naon teh artina eta? Nyanggeus. Eta artina loba teh. Oke ke rumah urang. Hiji. Mulai. hiji Lamun di Kusbaha pengawas Kusbaha di tembok urang ya. Urang mah mun goda setan tinggalkan nembok TV.
Kayak setana balik. Eta. Udah bosen nungguan orang. Eta. Nah, tetep nyambung dua tes. Cuman cara lamun cetanon sebenarnya lamun dikumpulkan di hijinya, dihijikan di. Cuman cara penyampaiannya meren beda cara respect responna beda mah. Mulai bahkan salamannya membung. Nah sebenarnya Urang ketika orang cerita gitu ge eta merupakan perlawanan terhadap diri sendiri. Cek uing. Karena kenapa? Karena kamu masih membandingkan walaupun itu tujuannya satu. Urang mah lain Orang diambil Hikmah keilmuanna diambil dari prosesnya itu. Urang mah lain menerima tawaran si emas, urang mah yang ini. eta mah kan Kuring mas. Si emas memang detail ketika jeli dari apapun aspek apapun di situ yang belum saya miliki. Tapi dari diri si emas di situ memang udah ada. Terkadang saya menyayangkan lagi ketika dituntut untuk berpikir begitu seorang anak sampai detail. Orang kan bolak-balik ngomong, kamu bisa sedetail itu. nah kira. Misalkan orang tadi nagia berubah, ya, karena perubahan saya tidak merasa berubah, gitu. Nanti kalau saya merubah, saya bisa berubah, saya bisa berubah. Orang bohong, saya lebih dominan berjalan. Gitu. Secara orang jadi soleh. Orang kan mah. soalnya sah. Jadi Apa soalnya? mau jadi soleh teh apa kieu nyaurnya? Geus belajar ngaji pinter, orang jadi ustad ayeuna mah. Merasa sebenarnya perubahan teh dengan berjalannya waktu apa? Kumaha sih? Perubahan tentang diri kita teh apa kita ikut berperan? Orang kita mau mengajak batur kita kudu urang sorbanan ku sabab kiki kan kabeh bisa ditempuh dengan proses masing-masing sesuai kapasitas urang bisa dengan kondisi urang kita tapi bisa ngajakan batur bisa ya contoh dengan eta orang ya haji ketika ketika dia menegur keburukan enggak dia berani cuma doa tapi memang kapasitasnya untuk saat ini memang orang disindir-sindir kiraku nggak ada tegur apakah kalau seorang nggak berani apakah nggak mau memberanikan diri dan kapasitas Orang nyontokeun ka duit bentuknya sarua duit tapi aya anu dipakai paker taruhlah bicara plus minus ya, kebaikan keburukan nu dipakai kebaikan nya duit eta nu dipakai paker keburukan duit eta jadi perbedaannya di mana perubahannya di mana Nah, umumnya duit tapi dari segi nominal beda lamun itu berbicara nominal lah duit lamun perubahan duit ya. perubahan duit kabeh ketika memang dijalankan misalnya Nominal. kaditukeun bisa nominal tak bisa. bisa Itu lain perubahan masalah duit nominal bisa. Enak ya, Pak. Enak orang yang berbicara ya. Karena ada batasannya sebenarnya saya itu jero teuing ketika urang bolak-balik kan pesan sia jero sampai mikir sampai ka ditu pernah mikir nikmat urang rasa syukur urang sampai bisa jero eta urang menyayangkan teh kadinya orang kuat nanti itu sekali dua kali urang ngomong dia dimanapun makanannya mas giring coba supaya di situ kita menemukan benar-benar nikmat itu dari Gusti Allah berupa rasa syukur urang Gusti. Orang pernah sebenarnya mah kadinya urang teh memang kabeh cuman sok detailkeun ka ieu kanu kabogaan boga hirup ieu insyaallah kabeh aya jawabanna lain sok urang sok tahu apa gimana ya kabeh sok pastikan oh di situ nilai kemurnian hati urang akan memboga hirup di situ nilai kesadaran orang akan yang punya hirup. misalkan ya ya di antara kita kabehnya di antara para suhu-suhu misalkan kieu siapa keur ngobrol urang ngedengekeun kieu nya Pak Edi keur ngobrol
orang ngedengekeun kieu nya. Nyaon teu urang ngedengekeun teu na gitu. Ya tanyakan ke sorangan. Nah, orang pernah duit kuduna 100.000 jadi 50.000 gitu. 100. Tidak bisa kudu 100. Orang datang, sebenarnya naon rame-rame teh. Iya Pak Ustad, nut gitu. Goblok nate. Orang pakai sarung, pakai kopiah, ya pakai baju halus. Orang teh mau kenek Pak Ustad gitu. Wah. Orang teh mau beteng opat, piraku kadang-kadang untuk 100 gitu. Sedangkan orang uang jalannya sekian. Yang geus Pak. Ya karena ieu mobil geus masuk, yang geus terang naon. Geus Pak. Terang naon 100. Geus nya A. Nu penting barokah. Mau karcis. Nah. Oh, yang geus. Gitu Mas. Oh, tata. Ikhlasnya Pak. Oh. Dibawa ke warung. Aya rombongan tilu. Untuk kudu 100. Saya tong ngebacot wae sia ka ditu ngomong. Sia meuyang henteu gitu. Tadi lupa Ustad tadi, jeung besoknya deui urang datang Pak beli sesuai. Aya mobil datang deui. Kieu samang gitu. Kolot gitu. Lamun dipahami teh aing bingung gitu. Sebenarnya ieu nu di lapangan nu bener-bener prungna gitu Pak. Aing teh lucuna kieu. Heeh. Terus kumaha? Ini mobilnya sarua jeung kemarin, Mang. Udah kemarin teh ieu mah sepete gitu. Tadi itu teh 50 di atas 50 minta digantian. Piraku urang kudu mangan di sorangan, Mang. Di kemarin Ustad kan make kopiah, make sarung teh nya. Ieu emang gitu. Ya. Terus besoknya deui pas naon eta teh Pak Bumi datang teh dan teh jajak ngobrol urang. Da perasaan urang teu berpendidikan. Make celana pondok. Oh, baju singlet. Telak ngritikna telak ka nominal. Eta si Piki geus pik mana we ngomong. Naon tuh Mas? Da urang tadi cak ngobrol, tanyakan si Piki rukeun. Itu. Jadi sebenarnya ieu teh naon sih? Ieu teh tah ngajawab ieu. Sok, kumaha? Kemun mun ngajawabna ieu kumaha bener kana debat. Ayo. Soalnya di Rancasari mah daripada Pak Dede lu kenal urang. Kayak ngeranca Udi. Werdu Mario. Oh si emas teh nu botak teh. Nah, geus tong ngomongkeun nominal we tanyakeun nominal. Pertanyaanna kumaha gitu. Wah, setan teh. nya kudu jelas, Mas. Ulah make sanepan. Pertanyaanna kumaha jelasna? Pertanyaan ke saha? Ka ieu. Tadi orang ngomong naon tuh? Orang tadi nyeritakan orang. Nyeritakan orang di situ di proyek Terus jadi pertanyaan pemikiran si Mas mah simpel. Orang mah teu bahas ketika lamun teu didalami. Orang mah ketika manehna digiring dibawa kanu jeronya jadi jero, dibawa kanu dangkal jadi dangkal. Bahkan eueuh nu mawapeun manehna bisa. Ayeuna misalkan kieu nya. Ieu. Cet, ieu geus nantung gitu nya. Urang lempang guling dengan suku urang. Sia monyet geus ditangtungkeun kieu. Aing sia teh geus moal guling urang geus ditangtung. Eta lamun misalkan aja di teh ente dipecat orang jadi haji adena. Itu kana urang sabab geus memahami da si Mas siga kitu ngeunaheun nih dalam diprotes ke. Kieu lain. Atas ngeloyong. Coba jadi posisi jadi haji ade. Dek. Ayeuna lamun posisi kieu nya pantes guling nya. Ieu mah letter L tutup kabi teh. Kunaon guling? Nyeri ongko ke suku. Jadi haji ade deh. Ngomong naon gitu. Itu mah sering teh cuma nembok terus ngeloyong. Heeh. Ngomong kumaha? Uing jadi haji ade. Ayeuna teh kitu. Paling lapak tarang sih. Oh, geus tinggalkeun. Coba lamun dia. Aing. Lamun dia aing sebagai status haji ade. Bayangkeun heula, bayangkeun resep ya. Ngeunaheun. Ning misalnya soranganna jadi haji ade. Ketika pengen simpel ya dibikin simpel aja seperti itu. Sakumaha urang. Ningali kelakuan si Mas gitu. Naon anu di benak bisa. Mau bisa jadi haji ade. Umpamana lagi mau bisa. Semua orang menjadi bosna gitu. Gitu Nempok kelakuan si Mas siga kitu. Nah, menetapkan penilaian sorangan. Dari tadi kan hanya gitu.
Ya, itu. Ini mah untuk bisa diajak kompromi ya. Tak iya nu kieu aya batasan teh Mas. Menyekat diri. Sebenarnya teh lain aya batasan namun cek urang manu tadi luwih sadisna teh. Ieu mah di kuda semiliar korupsi kalah 100 nya geus urang cicing we. Itu bahas sebuah kemesraan. Tapi ternyata bebas lah kumaha Pak Didi. Lebih jelas mah Iya. setan. Iya. Enteh. Ieu mau untuk bosen-bosen si omah teh. Sarapan, tas nyantol, hampir ipe. Apa geus dicaskeun? Ampli leutik geus dicaskeun, geus tas. Sarapan geus aya, unggal isuk gitu. Dadah, Mama, saya berangkat. Bukti dari perhatian ya. Bukti dari perhatian gitu. Bisa bapak Pas menang gajinya nanti ngomong aku mah pas menang gaji. Orang kan 11 poe menang gaji 1 juta. Ah iya gaji duit bener teh. Duit bener salah kumaha tuh. Anjir. Dibuka angkot iya duit bener teh. Aing pun aku unggal poe mere duit teh bener gitu. Ya. Maksudnya kejelasan. Lamun teu bener kudu diterima. Tah iya duit bener teh eta langsung disimpen lemari. Kata-kata bijak seuri urang. nu keluarnya gitu. Mun edan teh urang apa sih omah sih? Pernah Geus jam 7, geus jam 7. pernah omah cerita ke orang tentang eta. Jadi kieu enak sih minta doana doakeun si emas sing nya seperti ayeuna gitu. Semua Jelas. bahagia dengan kondisi gitu Sebenarnya bahagia. mah si omah doa nu si omah duit sampaikan ke sorangan lah gitu Mas. Kunaon teu tiba heula si masih ka kieu. Pak Oke, Pak Dede urang bahagia teh gitu. Heeh. Saya urang kieu lamun Pak Dede menanyakan orang bahagia teh nya. Lamun misalkan 20 itu giling nya, rasaan sebulan ke bejat HP jeung naon eta Nanti orang nanya lamun ningali istri itu kain nu karasa kumas bahagia teh. lucu, Tong jauh-jauh eta we. lucu. Geus itu jawabannya. Heeh. Maksudnya orang ngilu seneng. Nya berarti senang bahagia. Heeh. Oke, siap. Gini rek mandi. Terus we tong bosan. Dan memang itu yang didambakan. Ning can balik. Tuh bisa balik nih, nggak giling, tuh bisa tinggalkan mesinnya. Oh nyantos, kopi mam, cek lu gini. Mas, tuh majikan. Aing ke parkirnya terasa rasa perantian teu rentara. Rek balik rek henteu. Ya itu mah perhatian khusus. Bisa bahwa adanya perhatian itu ada pengertian. Yang penting-penting bisa kawin ngantuk. Kemarin orang dengan apa ya orang kan kaditu Ya, malam Senin kieu ayo mas ngawas sih oh siap orang gitu aya ibu-ibu di dieu teh loba jeung awina orang karak ningali awina Pak Husein kita kan semua orang deket sok ngobrol wae urang kieu SMS masih neng ka dieu mama tiung si Tatan ajak oke siap ini lu ngawas majikan ngilunya kan. datang si Tatan gitu ngawas. Halo Bu Haji, calik orang gitu. Calik itu Bu Haji, seri Mang Solik juga. Bu Haji diuk. Solik kamu ya. Aya. Mang Ucit aya loba. Terus Pak Haji dimulai ngajian bener tuh. Seri Bu. Tapi aing pakai contoh wae aing teh. Itu Pak Haji murid saya. Asik pokoknya. Asik Mas. Kita mau ngomong orang mah bahaya kan. Heh? Orang ngomong lagi. Seri wae Pak Haji lagi. Sesuai tempatnya. Meren kieu Pak Haji teh. Si goblok teh gitu. Bari seri tapi. Batinna meureun ieu teh. Bari seri. Terus kieu Pak Haji, ieu mah ngaos we sisa ngopi gitu. Sok nu bade ngopi-ngopi, bade dulu tuh bade mam. Ieu mah ngaosna sisa ngopi we. Rek didengekeun mangga. Jadi menceritakan guru Pak Haji nu di masa kitabna eta anu aya di Arab ngeduk makam teh ya, pana nu sujud teh ya. Nah,
di tiangan cek raja teh pas 3 tahun kepanggil eta teh orang Banten saran apa kakarak iya Syekh Nawawi. Syekh Nawawi gitu. Aduh, disambung ku Pak Jindang. Oh, ini mah kereta disambung-sambung gitu, suka nepi untuk pegat di jalan gitu. Orang mah sebenarnya terus tadi orang sebahasa ider jagat ya. Orang nembok gelagatan si Syekh teh geus 3 kali kurang ditempuh. Pertama kali ketua NU kadinya, kedua kali kumpulan pas rame-rame aya adruan teh ya. Ketiluna pas aya keponakanna Habib Lutfi gitu. Urang kecap naon sih. Cikudu hati jika parati kieu ke sasawe teh. Asih tempo teh sebenarnya teh intina teh lamun dibaca tinu masalah lamun dibalikin ke bahasa Pak Uki teh selamat ngumpul orang yang berlabel kan gitu baginya. Lamun di mah urusan jeung naon-naon nu penting awas makan. Nah, gitu. Orang sok tidak sambung-sambungkan sih. Ketemu di tengah jalan teh ya amprok. Didinya. Sebenarnya orang lebih banyak mengambil ilmu di Pak Uki itu. Pak Uki kan istilahnya itu, Pak. Eta jebak. Lamun orang ngebacot kieu urang niat Pak Uki nya. Orang sendiri nu susah itu. Orang kecaprok we kumaha beneran Pak Uki. Arek ke bawah sok manggaan tanya. Neng adieu motiung. Aing ngang seuri aing. Oke, siap. Orang seumur-umur. Tadina majian urang teh keur warung anu ngaos kan sok ngasan teh lumpat teh. Kudu ke jero. Awas sia kepleset ke dagor ke pintu, bencut dulu sia teh kan gitu. Kan sok ibu balik ke kidul teh. Nyerakeun meureun pas keur warung teh. Jadi ayeuna orang nanya jadi sangkuni teh ngeunaheun teh. Saha sangkuni, Pak? Tadi kan ngomongna mengambil sesuatu. Tanu diambil teh poin-poin tentang sangkunina. Nu mana? Nu mana wae. Nya nu mana wae ya nu Sabaraha ese nu ngambil ti urang. Wo eta. Heeh. At-tahiyatul mubarakatuh shalawatut thayyibatu lillah. Assalamualaikum ayyuhan nabiyyu teh. Itu. Teh Jadi pelan. terus kepengaruhan kan? Heeh. Nah itu sangkuni itu trik-triknya sangkuni mempengaruhi orang lain. Orang tak merasa terpengaruh, cuman halus. Orang mah Kepengaruhan. Tah, ayeuna dibalikin ke si Mas. Mempengaruhi pemah. Itu triknya sangkuni. orang tak mempengaruhi, maksudnya teh refleks Ya, weh. sebenarnya malah trik mempengaruhi Kumaha, Pak? lebih cocoknya mesti kita ayah. Masa Ketika mempengaruhi didinya kumaha? orang pasang kune berarti lamun posisi mengaji lebih hikam harus menduakan. Justifikasi Mas. Ya awas loh, ucapan yang kita ucapkan ketika orang lain beda pemahaman. Nah, Kumaha. ya, Wah, jika Berbahaya. membahayakan, makanya hati-hati. Ya. Makanya ada peribahasa mulutmu adalah harimaumu, mulut adalah bagaikan pedang. Iya. Bising sakit hati sih Mas. anjrit. Sanatnya beda tuh. Bapak orang teh arana Anwar Yudiono, tapi dipanggil Tawar. Indung orang arana Siti Zulaika, dipanggil Maklik. Masalah. Untuk orang teh bapak orang aslinya Andri Purnomo Sidik. Andri Purnomo. Di Jawa dipanggil Pur. Jangan ini Mas, bisa ngobrol Jawa. Orang masih ingat omongan Bor. Pur. Apa mbok tapi mau we centing di udaran. Bener-bener orang teh kadang kieu, Bah, mikirnya. Incuna mbok roomnya. Aing teh geus leuwih ti 15 kali Mas aing diceritakeun gitu jadi positif entong ka urang deui. Centing teh. Itu gerak. Maksud nama kan itu jeung ka dieu. Lamun incuna nu centing teh cepeng bahkan adus teh dipenden ieu mah centingna. Apa urang nu ganten nu nyaritakeun. Kusabab aing geus hafal. Diceritakeun ge lamun posisina urang lamun posisina berguru ka batur, nu diajarkeun eta deui irah aing rek berkembang. Nah, eta ceritana teh gitu. Wah, rubah-rubahna gitu.
Coba Pak orang teh, oh mbok rumah lah centingnya itu dari pur. Mbok sampai duitnya dijupuk piro, centing kan hesek, centing mudah duitnya kan hesek. Nah, wes pokoknya wis pur. Padahal enek Ani, enek Heru, ya. Enek Mbak Ima, enek Mbak Dwi, enek Endang. Nah, di Bapak Mbok Isake kono. Betul ini. Aing geus diceritakeun tong cerita ka aing Mas. Aing geus 17.000 kali gua. Kadang Terus deui wae ka urang deui. Apa aing nu ceritakeun? bahkan Pak Ali teh, bae geura Eh, aing teh geus Bah. ieu mah pur putuku. Geus bahkan geura, Pak Ali ya. nya ke Heru nya, ke Jepeda, ke Mas Pai ya, ke Mas Pai nya, ke Nusin tanyakan Pak Ali. Pak Ali teh gitu. Kita nanya Pur, piye pur? ke Pali. Itu Pak Ali. Pali namanya tak di iya Mas. Kita nyeritakeun. Ya, lah. Ya mungkin penyaho. Lu penting Ya, karena ada keunikan tertentu yang dimiliki oleh dirimu. Geus tuh kudu diceritakeun. nu penting esuk menang sarapan jeung teh anget. Geus jelas eta kepastian. Teh anget ya. Korekna aya, rokokna aya korekna di mana Mas? Itu di Neng. Jadi mandi teh geus aduh. Ya sebelah itu tadi rek ngeritik Nah, Pak, detik Pak. pohon-pohon Geus tong mikirkeun urang detik dan kieu Pak Dedek mungkin ngomongna bisi menyakiti Mas, belum tentu kurang didenge. Sama. karena duaan ngeritikna. Mantak eta pusing jadi beban orang ngomong tong. Itu gitu, Pak. Penasaran ya. Rahasia dong. Rahasia dong. Masalahna nyari ka urang mah geus sababaraha kali gitu. Ting kasih emas geus encan gitu. Bahkan kieu. Ieu apa can pernah ngedenge? Oh nya. Ieu mah orang ngedenge di tetangga teh geus 4 kali, Pak. Oh, lamun aya naon-naon mamah teu perhatian kalah menantu we nu perhatian. Dri, no. Mah ke si Andi geus ke si Andi we. Tah mamah boga eta. Boga duit teh pakai duit beli rokok, tah mamah boga duit tah 20.000. Ai ka anakna Tanyakan we. Mah gering antarkan ke PMC. Entong alakan ieu we daun cengkudu. Jadi naon-naon teh tinu. Mas beli bakso, beli bubur, nek bawakeun. Nah, pinterna pemajikan. Tai bang dibeliin ku si Andri. Tai nu mere si Andri, padahal nu mere manehna niat insting maneh kan. Tah nu Andri tah. Karena naon karena Ya. kami merupakan bagian dari umat. Tah eta. Urangnya. Sebenarnya Orang tengah jari eta. tong dipermasalahkan karena bentuk kepedulian. Seorang anak kan peduli ka batu. Orang Imbasna kesuma tengah apa jari yang eta. apa yang kamu lakukan imbasnya ada pada diri Om untuk saat ini menurut cerita yang Anda sampaikan gitu Mas. barusan. Itu imbas dari efek yang dicek seorang anak ketika orang nandur maka akan jawab seorang anak. Neng ieu transfer duit. Ketika orang melat maka akan Urang pernah ge, Bah. Neng ieu transfer 280 ke rekening sama si Eko baturan urang ieu dagang beas. Heeh. Kok geus transfer panjenengan nempokeun we kan. Heeh. Tanterkeun ke emak. Oh, heeh, Pur. Heeh. Panjenengan nempokeun we. Milih Cideui. Pakai satu itu masih kene bikin kene. Tanterkeun kene. Dari itu emak, jadi emak. Makanya kadang teh kieu makanya loba nu ngomong si Mas telo jero nanya anjir. kuduna orang teh tong gitu. Kuduna orang teh sembunyi-sembunyi tanaman seorang ge bisa nitasi iki apa saha. Meh si omah teh nyaho tapi teu bisa. Karena lagi nyontol. Jadi di itu emak, di emak. Ya besingan keisukan Pageto adik orang yang diantar ke si Geri. Besingan ka dia nyawayahna we. Punten ladangan. Tak ke orang we tuh. Tak kira Pak. Kan didinya pernah ngomong
Kas aing dukun gerai tah. Sebenarnya teh seorang kiai ustad kan jadi pertanyaan. Pinter teuing jadi dukun. Lamun cek kurang ya nya. Nya. Ditanya tak ngerti bro, aku ustad tak ngerti, jadi serba salah. Nikmati aja hidup Anda. Itu namun menurut saran saya, saya menuruti saran saya ilmu saya yang lebih tinggi gitu. Kadang di bawah Anda, kadang ke Pak Didik teh orang sok dicemes karena Pak Didik orang ngawe Pak Didik kumaha urang grepeting. Menjawabnya dengan bijaksana, wajar dah guru. Lamun urang mah teu kitu jawabanna. Teu kitu, urang mah lugas. Udah eta mah izin sowan masalah Pak NU teh nya. Pak NU teh Dorong mah mau ambil guru kan nggak jawab. Cuman orang ditembongin ke Pak Uge itu 2 kali gitu. Tumpuk Pak Guru jawab nggak bijaksana, aing kecemes. Jadi kieu lamun ditembok urang teh Tak balik di ke aran. nah gimana? Siga nama doa kolot atau apa? Oh, 2 kolor. Tinu aran. Heeh. Nah, kan pernah dipecahkan ke orang karena dirinya bingung. Saya sebagai guru Anda gitu. Jadi beneran saya sebagai guru Anda pada saat itu. Pada saat itu. Kita setelah melangkah kita sama-sama. Gitu. Ya. Sama-sama itu suku kamu, suku aku. Jadi dislayak disebut Layak. Syekh Nur Hakim, Syekh ganti Nur lain Hakim. jadi Nur Hakim teh. Oke. Setik Bacot teh. Setik asup tuh. Ini setik asup bener. asup. Ya. Coba bapak Pinut. hampir membadir ya. Membadir kanjeng Nabi. Bisa Pak. Jadi cocok mas orang cicing itu mas. Cocok. Mun orang was emas, undung kan nama walila ya kumpulan teh. Tadi orang balik. Tuh. Bener. Tadi ke Dari ruang soal. cicing itu tadinya. Ke ruang cicing tadi teh. Orang bu ngomong ke Pak ini capruknya. Aing balik rek lempang motor tinggalkan kurang. Bener. Karena ini masalah pundung. Aing rek balik molor tadi teh. Setelah kurang analisanya, cek Indro Dono teh apa? Untuk guru bener ke ya anak-anak saya ini gitu. Ya Allah, kita diberi kenikmatan ku Allah teh dinikmati, entong sampai merasa bantong. Orangnya dinikmati, kajeng dikirim tapi jam 9 tadi dipikir, aduh, aing rugi ya. Kudu jam 4 balik ente urang mah. Nikmati we urang. Ada penikmat, Di ada akalan. peminum, ya. Heh? Ada penikmat, ada peminum. Ada peminum di akalan deui ku urang. Iya lamun sorter, urang dibebankan bareng jeung ieu. Aing bebersih, ieu iblis-iblis teh balik ieu teh. Aing guna sorangan di pabriknya. Ku aing itu di lambatan, ieu dikencengan, ieu geus pinuh, nya di dieu beak, aing bisa bebersih, ieu ngaruhan kene ces. Ces tah tuntunan tilu karung deui balik ngabilaan aing. Gitu carana kumaha menyiasati Cerdas. itu. Ya. Orang kayak secara tiba-tiba buka gitu, tapi tidak melupakan. Nah, keistimewaan nasi emasnya di dinya mas. Nah, karena sebenarnya karena orang bertanya kepada ustadznya. Nah, karena diusahakan menjawab, padahal can dijalankan ya. Mereka dipaksakan ngejawab, bahkan dijawab dan can pernah di alamannya. Untuk beda jauh seperti ijazah gitu. Kadang yang jalannya pancan gitu. Dipaksakan untuk menjawab gitu. Wah. Power tah. Power. Namun cek orang power itu. Ya intina mah no diobrolkeun ayeuna teh bentuk dari silih wangi. Silih asahna aya, silih asihna aya, silih asuhna aya. Tah, lamun membicarakan tentang eta, silih wanginya, silih asuhna aya, silih asahna aya. Tadi kadang ieu murid urang, kadang guru urang. Masuk teu kan muridnya? Batasan. Kadang namun jadi pasti murid murid. Kadang pas jadi guru guru jadi Dan guru memang dijawab. itu ketika ada batasan guru jeung murid, wajib murid menghormatkan ka guruna walaupun itu kurang. Kayak kurang dijawabnya tadinya, sempat tertahan ya. Oke. Tapi siap tuh ngadengena ya. Siap. Iya berbau dogma soalnya. Duk makin nyawa orang tuh nyawa.
nya Lamun don orang masih inget don. nya dasarnya kan tadi silih asah silih Sok, asih kusimbah, silih Pak. asuh. Itu sih bahwa. Nyambung Pak. Ya Asep tadi teh ya. Teh nih non perasaan. ini perasaan tadi teh. Tadinya Omongan teh kudu jelas gitu. Bahaya. Mun teu jelas bahaya. Memunculkan non Iya, iya lain narima tawaran didinya nya. Yang udah dia. ya teman kritis teh gimana? Kritis teh Mungkin deh itu bagian dari Pak U. bagian dari Pak. Bagian dari Jadi kita iblis, lamun Pak. orang geus nyaho bagian dari Pak Uki seperti itu, Kan, Pak. orang teu memahami, orang salah. Lamun batur ngomong bagian dari Uki, geus nya si Uki sesat. Yang geus kitu eta bagian dari Uki. Bebas lah. Bagi maneh. Nah, tapi kan belum tentu bagi orang-orang. Bawa-bawa lu bisa sesat. Oke lah, tong dijaga lah Pak. Si Poho. Nah, siap. Pakai barang-barang Barang-barang. termasuk orang ngomong ngomong berusaha kadinya gitu. Nah, Kudu jelas tadi Pak. jadi itu yang mun kasarna pertarungan antara aing jeung Aing. ketundukan gitu. Mun cek aing pan kieu gitu. Cek aing gitu. Tapi mun cek Kanjeng Nabi kan Begitu. nah, lamun ngomong teh singkat padat jelas. Tapi lamun cek aing kumaha aing. Nangis gitu. Pelan sih, tapi dalam gitu cek si Mas. Geus ngomong mah gitu, Mas. Tong dipikirkeun teman-teman. Kita manggi. Ya ibaratna kieu Mas. Rokok. Pokoknya rek ditawaran tetap diudud ku urang. Rek teu ditawaran tapi tetap urang hayang udud dia. Jadi hikmahna teh memang tadi teh nu Asep sampaikan meminimalisir multi tafsir teh Mas, bisa salah paham. Orang baheula sempat mere contoh ka Mas lain sih, apa barudak Muka orang. menteh. Ayo siap jalan terus. Jadi kia aya orang Ciasem lewat. Ka dijerukan. Ya beneran dijerukan teh deket lapang Marabunta teh. Nek nyeun imah. Masih Rancasari nya. Nyeun imah. Cek lurahna teh. Nyeun imah pondasina kudu luhur. Tah jelema orang Ciasem teh kan dia ngalewat kadenge eta. Geuning di mana di Rancasari mah pondasi kudu luhur. Halus meureunnya. Turutan tadi gitu teh. Yang berarti Nyeun imah teh pondasina luhur gitu. Eta kan cuman istilahna non bahasa yang tidak diperjelas jadi multi tafsir gitu. Padahal kan alasan palurah nyeun luhur teh karena dimana tempatna baru dibentar. banjir wae gitu. Dari di Ciasem kan ke sarua. Tapi gitu Bisa salah alamat. ketika ngomong nu ambigu teh teu jelas teh bising nu ngadengeuna teh salah tangkap gitu. Untungna menjadi kacau. Jawab Mas, jawab. Jawab urang. Bener butuh arahan itu kadinya. Lain. Lain. Iya. Bahasa Sebenarnya kieu beda. Pak, orang tanya. Kadang obrolan teh karena saking hayang jelasna memakai logika. Ya. Ibarat ya kudu hati-hati. Gini, kan kudu hati-hati gitu. Kade gitu. Orang arek beli kopi di pabrik, beli kopi nyebrang jalan gitu. Orang geus cilang-cilung ya. Kan kudu hati-hati. Apakah geus hati-hati teh misalkan orang geus waspada bener-bener hati-hati ya? Apakah bisa dijamin orang nyebrang teh selamat? Nyata mah urusan jeung Allah langsung. maksudnya gitu. Ya kan itu mah dalam takaran syariat gitu. Aya eta mah keyakinan eta mah pasti kabeh nyekel gitu. Tapi kadang obrolan eta teh tinu nyebrang eta teh seolah-olah mencontohkan kieu. Ibaratnya nyebrang we, mana cilang-cilung teu hati-hati teu. Tah, menuntut ilmu teh kudu gitu kan gitu. Nya kudu cilang-cilung heula. Besing kena ibaratnya lamun ibarat kayak naik motor tet, orang ke Sukasari ke Pauke. Kayak motor kan udah nyimpang, nyalip, kadang pelan, kadang nyalip. Orang bertanyakan dia ke Pauke, lewat celeng ya teh.
Nah, jawaban tah tuh tempo gitu. Jadi istilah nanti kia bahkan geus hati-hati nyebrang teh bisa nyebrang teu na selamat ditabrak enten apa kan balik ke guru saya Pak Egi. Wallahu alam gitu. Nah, jadi Ima ternyaho jawaban orang mun teu jawab arek teu jawab pertanyaan Pak Dede. Maksudnya orang mah yang cerita Ada cerita. orang tuh nanya Udah tenawaran mas, rokoknya tenawaran. nyebalik dia ke tadi nya ke poin tadi orang ngomong gitu pakai barang-barang ya dan pakai sima selain pakai saya gitu. Ah, Cuman pernah bareng-bareng. Nabi pernah nyampaikan gitu ketika berbicara terutama mengandung pesan gitu ya pesan Kudu jelas. sampaikan singkat padat jelas lah Supaya jelas alamatnya. supaya nu ngadengeun teh tidak naon istilahna teh tidak salah paham gitu tidak salah mengartikan maksudnya gitu. Tah, lamun jadi ngomongnya kudu jelas, mentong dia itu salah paham gitu. Salah mengartikan. Berarti orang jagatnya kudu dirubah. Soalnya seorang guru, Ekstrim. lain gurunya, aran naon eta? Jawaban ekstrim. Seorang guru teh apa? Lamun berguru ku sanatna kudu jelas. Lamun seorang guru teh kesebut naon sih? Pernah teu seorang guru nu geus pinter geus ieu dia menurunkan ilmu itu untuk langsung kieu ente. Loba-lobana bari mah mikir sanepan teh gitu. Seorang guru, lamun kabeh harus jelas kudu jagatnya dirubah gitu. Diputer giling. Jadi ibarat ayam yang parotnya kumaha mah kira-kira enteng nincak karang tetangga. Jadi pagar gitu nah. Kadang dipagar ke hiber. Lewat pagar teh apa? ditulis Heeh. Senyaho urang. Sanepan teh analogi lain. Dari depan. Nah, lanjut. Nah. Nah, Bapak. boleh pakai analogi asal tanggung jawab. Nah, boleh pakai analogi asal tanggung jawab. Maksudnya ki boleh merisanepan ayah hiji guru nya Hmm. nek nyampaikan sesuatu lah ke muridna gitu. Tapi pakai bahasa sanepan. Nah, ketika si muridna diajak untuk berpikir gitu, si gurunya terus mengawasi sampai akhirnya lamun ieu budak teh Melakukan teu kesalahan. manggih wae, nah karak disampaikan secara jelas. Maksudnya ada pertanggungjawabanna gitu. Ketika mengeluarkan bahasa-bahasa sanepan. Nah, Tindak lanjut. urang lanjut. lamun teu di luar teu di lingkup jadi mata jelas kieu. Nah, maaf ya. Urang mah aja entah gitu makena kieu Pak, papan go umpan. Nah,